Urang mah paling nyaho teh tidak epek. Epekna. Epekna mun carita lalagaan ge didengikeun bae. Salahna bae ge didengikeun komo benerna. Epek tina deket ka Allah. Geus bakola kajun kuku bae ge dipake ka rindu bae. Ku jelema teh rindu bae rindu hese kana ieu pake rindu. Sebab lah nu ngarindukeun kan ruh. Batin, batinnyana suci dipake ka rindu. Ieu mah aya ge aya kostai kotok. Kostai kotok di mebel, di kursi. Atau patai kotok maka jenteng di kursi, di kursi mebel, di cempal, di balangke. Saya tadi balang. Allahumma ya qadhi al-hajat. Allahumma ya qadhi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah radhiyallahu ta'ala. Liukin sakingi Sayyidah Aisyah, moga-moga nilar bendus sapa Allah ta'ala halamaha luhur ya Allah anha saking Aisyah. Gulat saling ucap ya Aisyah, ucap-ucap ilah. Kana Nabi Yuhana Sofokang jeng Nabi Sallallahu yuqabbilu iku ngambung ya kanjeng Nabi wahuwa so'imun hale utaya kanjeng Nabi ne iku kang puasa wayubashirulan ngantelan ya kanjeng Nabi wahuwa so'imun utaya kanjeng Nabi naiku kang puasa. Walakinnahu kana amlakahum liirbihi. Lan tetapi ne ya kanjeng Nabi iku anak ya kanjeng Nabi iku kang leuwih ngamilik-milik kesira kabeh kadue hajat te kanjeng Nabi. Muttafaqun alaih. Tawi hadis iku muttafaq alaih walafzu li muslimin utaila fal hadis iku tetep kedua Imam Muslim wa zada fi riwayatin lan muhi iya muslimin dalam riwayat ing lafad fi ramadhan ing dalam bulan Ramadhan. Kayaan kanjeng Nabi, kanjeng Nabi nan nuju puasa biasa ngesun nyium teu batal, nyium mah teu batal menang. Wayubashiru tur ngantelan biasa kanjeng Nabi kagarwa na. Orang warus raba garwa ya. Garwa te bikang na. Atuh, ning pondok mah mengkonon ge. Tah, di Bandung mah pan lamun ka pamakan anu mulia garwa na. Tah, lamun mah sedeng-sedeng eta adalah istrina. Lamun ka bangsa Haji Pendi bikang na. Lah, sama-sama kerbau lah bikang na. Geus babandinganana lamun bikang jalu. Nah, mantak saha jaluna Haji Pendi opahina. Padahal kanjeng Nabi na puasa. Allah masalah. Haji urang ngurutan ka kanjeng Nabi model kos kitu. Wih, nanti dulu. Ulah sambarangan saturut-turut. Nah. Emang kunaon? Walakinnahu sebab kanjeng Nabi mah tetap pindah kanjeng Nabi. Kana amlakaku. Nyana meluih ngamilik. Leuwih bisa nahan milikna
karena hajat. Hajat teh jima. Jadi Kanjeng Nabi memang kumaha gitu atuh sana jangan dibukaan ge biasa bae. Urang coba pemajikan urang, haju urang na anyar keneh, haju nyana bubuka. Haju urang, haju antal kadenya. Weh atuh nyelonong. Lah mengkonon. Nyelonong. Al-mandal ijmali utai kilaiki kumana kang bangsa ijmal yang bagi lusoimi siyog ya kadeong kang puasa ayak kufa nafsahu wayenta nyegah ya soim ing nafsunya soim an wasail iftar saking pirang-pirang wasilah yakni cukang lantaran buka li alaya qafil mahrami drapon yen ta ora tuni baya saim ing dalem kang den haram jima teh haram mantak ngabahayakeun ngarusak kana puasa atuh mukodimah jima ge ulah wasail wasail silih toel ngaranna wasilah tetengan nya segala urang nyekolan dada na ulah. Eta teh karena wasilah nu kos kitu. Mencara mobil mah starter. Ulah geur puasa teh ulah. Pokolo ma fa kullu ma yatawalladu anhu inzalun aw syahwatun aw hawajanun yam bagi ayat tarisamin. Disimpulkeun ku ahli mantiq berkaidah. Maka utai sakabeh perkara kang narima manak atawa cukul saking ma opo metu mani ngametukeun mani atawa syahwat atawa karangsang atuh iku seyoga apa yang tangarak saya kulma ya tawalade ya soim ya soim apa yang tangarak saya soim saking kulma ya tawalade. Setiap perkara anu nimbulkeun kaluar cai mani nimbulkeun syahwat nimbulkeun rangsangan-rangsangan eta teh siok jadi jaga ulah bulan puasa urang silih tindih yang pemajikan ulah ulah tuh kecuali model Habib Rozak Haji Pendi sana jangan silih tindih gitu kata Bang Gus. Eueuh mahnitan. Wis ora ono. Oh, masyaallah. Kan aya mahnit soteh nu ieu please please nu ieu min. Nah, lamun ngahiji tet eta bahaya. Atuh ieu mah plus kabeh. Min kabe, min kabe, itu mal beres. Ya Allah, teh, ya, nggak sudah naon dan mantaknya nama nggak sana jangan ngerendeng jeng awewe nggak semua lah kukumah mual nggak aman. Amar Rasul ana penutai kangjeng Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam faqad kana qawiyan fi ta'ati rabbi kumaka teman-teman ana ya kangjeng rasul iku kang kuat ing dalam taat ing pangerane rasul qadiran tur iku kang kawasa ala manin nafsi ngatas sejegah nafsu ne kangjeng rasul atuh pakai fayaq tadi bi malam yakun mislah kuatan wa salatan muraqabat. Maka halebo kaya apa nganuti kalawan kangjeng rasul sepongkang orang nanayak man ikum pamane kangjeng rasul saking arah kuate lan ngaraksane lan morokobahe nginyen nginyene ngawa askenane anapun lagi kangjeng rasul makan kuat toat ka pangeran kawasan han nafsu na geus atuh masalah tamangan sakadar nyareatkeun bahwa masalah kos kitu teh bagi nu kuat
Maka eva yak kota dibihi. Kumaha bisa nuturkeun Kangjeng Nabina? Man jelma anu henteu samodel manehanna dina kakuatanan. Dina ngaraksana jeung murokobahna. Endek kumaha ulah. Urang bulan puasa tumpang tindih ping-ping jeung ping-ping ulah. Besi berlanjut. Bahaya. Sebab lawan teu ngajamin. Bisa ngajaga, bisa ngarak. Ai Kangjeung mah tuh masyaallah. Lamun urang manteng ka Allah ieu keur carita manteng-manteng ka Allah. Kan teu hayang teu kaawé teu hayang. Lantaran eueuh nilai di mata jelema nu manteng ka Allah. Birahi eueuh nilai. Dunia kan teu hayang. Ka dunia teu hayang manteng ku Allah dicabut. Supaya tetap biasa deh. Lantaran terus baik. Atuh, malah yang hayang. Ke pemajikan. Sanajan pemajikan mus bubuka. Gila. Ke bakal terhayang. Nah, itu kercerita. Umat nabaya lamun kermanteng. Kayak kus itu. Atuh komo Kangjeng Rasul salilana. Mantak urusan-urusan kos gitu teh lamun naon gitu ku Allah henteu dicabut atuh moal kagawean moal kagarap mah kalau cenah jaloba cenah anak ngawali ge si mah sok aja kitu bae heran. Tah seperti etalah persentase na dicabut ku Allah. Aya engke keur tengah-tengah jima dibere deui tah ku Allah. Rasa deukeut jeung Allah teh atuh ngaplek. Sebab beda arah. Atuh lamun ka dinya mata husu ka dinya atuh sampai klimek. Kulantaran nyanana haju beroban teh. Oh, eta semacam kos gitu rada hese nyaritakeun birahi dicabut ku Allah ketika manteng ka Gusti Allah ngan maha kawasa Allah maha adil Allah jeung maha segala-galana Allah eta teh kos gitu teh dicabut sakeudeung diayakeun deui dicabut diayakeun deui. Leuwih indah cicing sorangan batan jeung awewe. Komo nu lain jeung awewe mah. Keur carita awewe belah nikmatud dunya salasa. Tilu teteh. Hiji naumun, dua kublatun, tilu idkhalu zakar. Eueuh. Atuh mun sare bae dua pada penting tilu bae tilu penting kuat teh sare. Manteng. Okos urang mikiran karugian bae. Dagang orang rugi sampai-sampai penting teh so masalah. Muter pikiran teh. Ngan jurusanana lamun orang cinta Allah mati sare gitu jadi penyakit. Tapi lamun mikiran hutang ya otomatis ditanyakan orang tilupai kemana Mang Haji Pendi. Nuju di kopna sama di grogol. Oh iya. Berubah seetik sesetrip. Kos gitulah pemikiran-pemikiran manusia selain ka Allah jadi penyakit ka Allah mah. Ka Allah mah moal kajeng kumaha. Cenah aya jelema anu zikir aja oleng atuh niatna lain ka Allah. Cenah aya mun maca selawat ku hari cenah jadi seserian sorangan niatna lain ngagungkeun Kangjeng Nabi lain. Tetep unsurna dunia duniawi. Selama duniawi zikir Quran naon bae jadi kos kitu. Tapi lamun ka Allah henteu. Anteng tentrem malah mutmainnah. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. At-tahlil labdi wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Fayambagi lil insan kasiyogya kadue manusia ya'rifah bayantawari ya insan miqadarahu ing pangkata insan wala yad'i nafsihi ma laysa bihaqdi lan orang ngaku-ngaku ya insan kadue awak ke insan ing barangkang oranana ya maiku tutup kalawan hake insan kemagola aliyun kurmallahu wajah kayak oleh mengucap sopesina alim muga-muga ngamulyakin supallah ing dati alim ucap ing lafad rahimallahu imra'an arafa qadrah walam yata'ada turah wa hafizal lisanah walam yudaya umrah. Masya Allah bahasa Sayyidina Ali. Wis welas sapa Allah ngawelasi sapa Allah ing wong suwiji kang weruh ya imra'an ing pangkate imra'an lan orang ngaliwat wates ya imra'an ing dadalan ruhe imra'an lan ngaraksa ya imra'an ing lisane imra'an lan ora nambuhaken noler-noler iya imra'an ing umure imra'an bayam bagi lil alim maka siyogya kadewong kang alim ay hasil apa yang tangga hasilkan ya alim makna hakikatil insan ing mana hakikat manusia albusama bitiflil ma'an kang den arani ya hakikatil insan tekalawam tiflil ma'an perjalanan ibadah ka Gusti Allah mimiti syariat naik thariqah dihijikeun thariqah jeung syariat pada perjalanan jeung kalakuan pagaweanana tepi geus mengarah kana batin datanglah ka hakikat geus istimewa hirup di dunia. Jadi berarti kuharinya nanggis ayah di surga. Surga na jannatul kurba. Lamun di surga paling istimewa ningali Allah. Kuhari di dunia kene geus bisa ningali Allah. Surga. Ketika ahli surga diberikan nikmatan surga makanan. Seri nikmat. Ketika ahli surga diberikan nikmatan minuman. Seri bunga nikmat. Tika ahli surga diberi kenikmatan widadari. Seri bunga nikmat. Diberi kenikmatan kendaraan. Seri bunga nikmat. Diberi kenikmatan imah. Istana. Seri bunga nikmat. Begitu diberi kenikmatan ningali ka Gusti Allah. Kabeh nanaona. Nikmat-nikmat na ningali Allah. Masya Allah. Nges we. Urang boga kabogo, urang Cikupa. Kiriman kue cincin, weh nikmat. Kiriman bolu, weh mantep. Dikiriman kumanehana cucur, wah luar biasa. Dikiriman berbagai makanan-makanan, dinikmati jeng nikmat na luar biasa. Jol bae urang teh ka imahna neuleunyana. Kue cincin, kue bolu, eueuh nanaonan. Urang teh boro-boro neuleuh sakujur awakna kakarak neuleuh matana doang ge. Waduh, ti soledat. Ti soledat ngagulig di hareupeun nya. Sodaktum, sodaktum. Kabeh nu dikiriman teh makanan-makanan minuman bubuan masyaallah eta kakarak neuleuh doang ka matana ka irungna komo mun diusapan aduh masyaallah haju komo ditu sih masuk haju berlanjut komo nanti haju terus bae ka ditu terus komo komo komo
si Komo sih. Nah, iya. Ini kali Allah teh luar. Nah, kuari di dunia kene geus bisa memandang Allah. Cara memandang Allah teh kumaha? Mata hati, sebab hati teh aya irungan, aya mataan, aya celian, aya lisana. Dia mata hati. Jelema lamun geus datang ka hakikat ibadah teh Allah na kan katempo. Ya Allah ya Rabb. Carana cenah kiai kumaha carana? Carana urang kuari ngaji tauhid. Ngan urang kuari simpulkeun tauhid fil af'al, tauhid fil asma, tauhid fil sifat. Kaharti af'al asma jeung sifat bakal kaharti zat. Urang kuari bae pertama bae tauhid fil af'al. Al af'al kulluha minallah. Diajikan ku urang. Ngan henteu direnung-renung. Teu ditafakuran. Sehingga ku teu direnung teu ditafakuran urang ngan sakadar ngadalil we al af'al kulluha minallah can karasa. Supaya karasa mujahadah perang jeung nafsu. Nafsu dahar, nafsu nginum, nafsu sare, nafsu dele, nafsu dege, nafsu ambe, nafsu lisan. Berbagai nafsu di perangan. Bakal ner-neran gera. Bahasa al-af'al kulluha minallah teh ku urang karasa. Panjang dongeng nangis. Kuari mah langsung rasa benya. Artina pagawean teh naon? Artina pagawean teh taharruk wasakin. Robah jeung cicing. Eta pagawean Allah. Geus atuh kuari ka diri urang heula. Urang leumpang robah ngaranna. Itu pagawean Allah. Urang cicing. Itu pagawean Allah. Kicip. Kikicipan terubah ngarana pagawean Allah. Urang tekicip pagawean Allah. Urang ngomong pagawean Allah. Cicing pagawean Allah. Mulai kurang tadi tafakuran eueuh anu kaluar ti Allah atuh pagawean al-afal kulluha minallah. Ih. Lamun urang dibukakeun hijab ngerenyet hate. Bareng jeung urang Allah teh kudu dibacakeun wa huwa ma'akum aina ma kuntum geus karasa teh kudu dibacakeun wa huwa ma'akum Allah bareng jeung urang teh kudu dibacakeun geus karasa ti nafakuran al af'al kulluha minallah ya Allah karim ya Allah karasa urang dibukakeun hijab ner ya Allah lamun urang boga rasa bareng jeung Allah lantaran napakuran al-af'al kulluha minallah. Boga adab urang. Wajin kuku bahagia adab dipake sebab bareng jeung Allah. Akibatna embung urang jeung sejen. Embung teh lain embung leuleutikan. Sebab naon urang keur bareng jeung Allah. Saha nu resep babarengan jeung Haji Pendi. Jalain ahli hakikat geus resepeun babarengan jeung nyana. Saha nu hayang babarengan jeung Habib Rosak. Atuh sapira kos kitu jajan. Atuh hayang nyandung kana geulis. Atuh sanu daekeun. Ujung-ujungna mah kitu kan. Ujung-ujungna sadar diri jana ge. Kajeun ka nini-nini ge. Urang direnung-renung lamun can datang matah kana kolbu teh encan dibere ngan dalil doang. Oh masalah direnung urang encan dibere. Encan dibere ye ku urang. Ku Allah atuh terus bae encan karasa. Allah kadang-kadang merena keur di jero salat.
urang salat Allah penting. Allah. Anu renungan-renungan urang bahwa robah urang teh dirobahkeun ku Allah, berarti Allah bareng jeung urang. Tiba-tiba ke ku Gusti dibarakta, ke terasa lain urang. Sebab kabe Allah teh al-mutaharrik wa sakin. Allah dibere ku Allah tah. Ih. Urang sorangan kaget ketika dibere tengah-tengah salat. Oh. Geus tah. Moal usoli salat ge moal bareng jeung Allah. Moal aya nu usoli. Ketika usoli ge teh mah adat doang. Usoli. Allahu Akbar. Urang usoli teh narik supaya Allah terasa hadir. Urang teh make jeung didampingi Allah sejak kaula salat supaya kehadiran Allah teh aya. Ku hari geus karasa. Ieu mah karasa lain hayal, beda hayal, ngadalil jeung rasa. Aya terasa eta mah kan hese dicaritakeun rasa kos kitu mah hese moal bisa diterangkan. Sebab tamu pribadi banget mah sorangan nu karasa. Atuh geus bae teh mah Allahu Akbar. Geus eueuh nu kadenge, ku hari mah babacaan ge. Babacaan bor-bor ku batur ku sorangan ge geus moal kadenge ku ceuli moal kadengena ku roh. Geus eta mah urang mah maca Fatihah ge maca Fatihah geus teu kudu make ieu langsung bae kolbu urang roh urang. Geus balem bae balem nu mantek jelema lamun eukeur boga rasa bareng jeung Allah. Moal aya nu munyem moal. Cicing salat ge cicing. Hese eta mah kos kitu mah. Nah, sakira-kira nyana ngidahin teh kos kitu teh sakira-kira teu boga tanggung jawab santri misalnya teu boga tanggung jawab urusan-urusan keagamaan embung. Embung nu mantak ketika aya batur misalnya di dinya anak, minantu, adik anu ngajar, alhamdulillah sebab dirina ngidahin jeung Allah. Lain di pas ini kan, haus ngajar, aing ngajar, awas ya waktu beak usia. Yeay, awas, satungtung aing aya keneh. Siaulah, awas ya, ye sembarangan. Malah alhamdulillah jang sia kabeh tau mah ngajar kos gitu mah, duk ngajar samsiah, duk kawin jeung samsiah los, ya. Los ngajar Alfiah, ya nyi Alfiah tadi pondok mah ya Alfiah bener kan? Aya, dah dulur Haji Pendi, tatangga Haji Pendi ngarana Alfiah, bahula di Bogohan ku Haji Pendi teu daek. Mal aya nu pasini jelema anu geus boga rasa kitu kajen ku kumaha adina ngalalajar mangga los minantu ngajar los los teh hayang lain teh los aing alhamdulillah sia ngalalajar alhamdulillah nyanana mah geus leuwih ti ngajar perasaan geus ka Allah masyaallah moal dipasirikeun tah nu pasini pasini ngajar syariat. Nu pas sini urusan kos kitu syariat. Besi eleh agung, besi eleh mulia, besi eleh besila, besi hapus kakiayanana. Engke sia jadi kiai aing henteu. Wah, jelema nu geus boga rasa kok. Iya tuh bangga. Los, bangga. Moal pas sini ke. Di mana sadunia moal? Sebab lain mikiran nu kitu. Besi lepas rasa bareng jeung Allah. Mun batur boga pikiran besi eueuh kauntungan duniawi, mun batur besi dicoplot jabatan, mun batur boga kauntungan besi teu jadi kiai, mun batur boga pikiran besi laas ka kiaian, nyana wae lain, besi dicabut ku Allah, rasa bareng jeung Allah. Geus bae nutup ka jero kamar, di jero kamar teu sugan maca Quran, jelema kos kitu kabeh. Coba sugan Habib Lutfi jero kamar maca Quran atawa maca salat lain. Teu maca solawat teu moal aya moal lain maca solawat keur ieu maca solawat mah zikir sugan zikir teu batak lamun urang nempo jelema nu geus luhur barengan aya zikiran aya maca solawat eueuh eueuh teh nu ngabarengan teh da sakitu bae hayu terusin eueuh naon nyela mah keur mikiran ieu rasa beusi leungit. Jadi geus teu lain maca selawat balik deui ka sieun teh balik istighfar di kolbu leungit setik teh leungit setik geus lain maca selawat atuh mah nu tasbih di kitu-kitu kan bocrek bocrek tawa masih kena teka atuh mah
zikir ibadah TK atau bagus gitu mah. Boh, datang ke hulu batur, bos. Lain. Nggih sakarasa mah lain eta. Sarajan di mobil, terus bareng yang batur. Nyana mah ieu. Ngobrol mah ngobrol bae, naon mah tapi keur dipertahankeun ieu. Besi kanikmatan nu pohara. Kanikmatan nu pohara. Tah etalah batur mah geus mikiran teh eta. Jadi setahap-setahap, sapikiran-sapikiran. Mikiran teh eta besi leungit nikmat anu hese nyarita ke rasa, tah ieu keur cerita rasa. Madak cak di dina ge wali ahlil kurba mala ainun ro'at wala udhunun samiat wala qatarun ala qalbi basyarin. Eh, pokona mah teu pernah kadeuleuk kumata kanikmatan eta mah teu pernah kadenge guceli, teu pernah dikeretegkeun. Eh, widadari, la fiha hurun wala kusurun. Eta sorga, widadarian, kendaraanan, makanan, minuman, istanaan. Di kenikmatan nyana cicing di imah, di majlis, di masjid, di leuweung, di gunung akur. Nikmat. Eta mah geus hese dongengna nyaritakeun rasa makan hese. Kudan sia kawin geus nya hideung nya pendek, rasane. Weh, rupane ora pira rasane, Bos. Hai sia eta pamajikan sia nu teu heula sakitu geulisna. Lenggik aya di nyana, mancung aya di nyana, putih aya di nyana, geulis tah. Tuh lawan dipegatkeun, bado makan hati. Makan hati, geulis gejang naon makan hati mah, maning nu jore adem. Ditinggalkeun ge aing mah ngeunaheun. Tenang, emang kunaon sanu daekeun. Kadegen ku pamajikan, puh, cenah kakak teu kira-kira. Nang ngira-ngira tah ge. Aduh kah itu bogo matuk kula tinggalkeun. Di dunia eueuh deui penenang hati dan penyejuk hati engkau. Waduh, dasar buaya darat. Nah, bener-bener dicari terasa hese komo atawa rasa ilahi. Allah nu mere mantak al insanu sirri wa ada sirri. Sangat rahasia teman, ngan aing doang jeung nyana. Aing jadi rahasia jana, nyana jadi rahasia aing. Geus ngan duaan doang. Nu nyaho. Seperti etalah wali. Katingali nyaho ku bangsana mah layak ripul wali ilal bae nyaho. Wajan ku kumaha apaleun. Ngan jadi teu dongeng itu teu dongeng geus nyahoeun bae. Urang mah paling nyaho teh tidak epek. Epekna. Epekna mun carita lalagaan ge didengikeun bae. Salahna bae ge didengikeun komo benerna. Epek tina deukeut ka Allah. Geus bakal kajun kuku bae ge dipake ka rindu bae. Ku jelema teh rindu bae rindu hese kadain pake rindu bae. Sebab lawan nu ngarindukeun kan ruh batin, batinnyana suci dipake ka rindu. Hah. Ieu mah aya ge aya kostai kotok. Kostai kotok di mebel, di kursi. Atau patai kotok maka jenteng di kursi, jadi kursi mebel, di cempal, di balangke. Saya tadi di balangke, pendi, oh tai kotok berarti. Malah maju di elap, di kumbah deh urusan anak. Oh, anggap mugolazoh burung batu. Lain tai kotok makan di mangga-mangga. Mangga calik. Tai kotok jempal. Okos urang kawin kana sugih. Lalaki kawin kana sugih ngaranna tea eta tea nyalindung ka gelung. Nah, salila urang ngahadaman nyana. Urang tea dipake ku nyana. Bo, lamun kawin jeung nu sugih, sugih emang kumaha kitu. Pel. Salaki urang dipel. Itu geus dipresen itu tuh. Naon? Itu tuh naon gara kamar mandi. Berapian heula? Berapian heula. Beres. Mobil, steam. Beres. Nyana mah kasalaki ge lainnya anu hayang pamajikan. Ya aing geus bubuka ieu tumpakan ya. Salaki hayang, mung aing, mung.
ieu kos kitu lalaguanna. Satungtung dipake terus ku ari tanaga geus eueuh, kadina geus loyo dicempal. Cempal, sit balangkeun. Tai kotok atuh. Eta jepen ni pernah dicempalnya. Mali dongeng geun lah ku kula ngomong. Kawin kanu ieu teh pelampiasan. Ngaku lah maka batur perbut. aduh mesti. Ya, guys. Seperti eta, guys. Hese dongengna kecuali nu boga rasa jeung nu boga rasa dongengnya na ye. Pernah terjadi seperti ya betul. Pernah terjadi. Ah betul. Ya benar. Kasarua teh. Jeung nu pada-pada boga rasa teh, guys. Tapi ku atasanana mah kanyahoan. Si eta jajaranna di eta, si eta jajaranna di eta, si eta jajaranna. Jadi pangkat kawalian teh ku kutubna mah kanyahoan. Kanyahoan tek. Nah, nu mantak sangat adab jeung tabe ka atasanana. Seperti etala urang seputar rasa mah moal bisa dicaritakeun hese ngan sakadar kieu bae. Ima ya Tuhan Syekh Abdul Qadir ge ngan sakadar sakieu bae. Bala ainun rat wala udhunun samet wala qatrun qalbi basharin jannatul qurba la fiha hurun wala kusurun, guys. Mantak bayam bagi lil insan seyoglalah ka manusia aya ripa nganyahokeun miqdarahu kana pangkat. Wala yadda'i li nafsi ma laysa bihaqqi. Ulah ngaku-ngaku dirina kana pangkat nu lain hakna. Jelema ku ari di syariat. Ngomongna ngomong syariat bae ulah sagala ngomong hakikat. Moal diseuseurikeun ku batur. Urang sakolana SD ulah haju ngomong-ngomong SMA. Urang ngan sakadar sakolana ngan SD doang, SD ge hampir teu tamat sebab bayarana baheula make suluh. Sedengkeun Haji Pendi di mana boga suluh? Eueuh. Tah, teu tamat berarti kan. Ulah sagala ngobrol mahasiswa, disengserikeun ku mahasiswa. Ketika ditanya ku mahasiswa, makalahnya bikin apa? Apa itu makalah? Wah, ieu mah. Atuh. Tuh, ketika ditanya Pak Haji dulu kuliah, iya saya kuliah di mana, di Kasalohi bang. Oh iya. Atu di Kasalohi tolol jadi banyak, atu jurusan lauk asin tambah katanya. Masya Allah. Pak Haji, itu yang topi yang hitam yang suka ada talinya ke sini, apa itu namanya? Toge. Oh, cetok. Yang namanya buat cetok, Pak. Nah, iya. Yang namanya toge, toga, tolol. Yang namanya cetok. Nah, itu kan bahasa-bahasa dan lain-lain sebagainya. Oh, anu dipake di universitas teh ya, tenyaho sebabnya nama SD. Sakalina nyaho aya teu pernah ngalaksanakeun mah kan beda. Nah, ieu komo ieu mah pangkat. Si Yogya jelema nyahokeun kana pangkatna bae, ulah ngaku-ngaku dirina nu lain hakna. Nyanan teu bertoriko ulah ngomong toriko. Nyana encan berhakikat ulah ngomong hakikat. Isi kajadian kuari ngomongkeun torikoh ngaji misalna ngaji hikam ngaji misalna ihya nyanana encan aya rohna di dinya moal bisa didengekeun wajen ku kumaha moal bisa paling ngalugot doang sebab beritanyana teu akur jeung isi kitab jadi enggak bohong. Ulah jauh-jauh tama luhur teuing lah. Urang ngaji Kifayatul Azkia. Kan tama dibaca ku kabehan, tapi nyana teu ngalep. Ketika bahasa Imam Zainuddin melebari nyaritakeun tentang zikir jahar, zikir sir,
kemudian cara-cara napasnya. Anak kan jangan pernah ijazah. Dikumaha ngadongengkeunana. Dikumaha ngadongengkeunana. Nyaritakeun syariat bisa nyana. Na tariqatu syari'inna tariqo syari'atun wa tariqatun wa haqiqatun fasma laha ma'musil atupan bisa dijelaskeun ku nyana inna tariqo syari'atun hiji syariat dua tariqo tilu hakikat ceritakeun syariat masih kena bisa jarata jadetakeun syariat mah ma'rifatus suluk dadadadadadad naik wari ka tariqo tariqo adalah suluku tariq syariat ngelaksanakan bag-bagan syariat melalui batin dengan pembongkaran kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Caritakeun ku nyana de ku bahan nyaritakeunna didinya ge geus mentog sebabnya na sebab eta mah kana kudu bersilsilah aya lah thariqah qadiriyah thariqah naqsabandiyah qadiriyah wa naqsabandiyah tijaniyah utsmaniyah Toriko Supendia, jurusan Karunia. Nah, nyana mah amin bae. Moal bisa diterageun ku nyana. Moal bisa kajen ngukum hage. Beh, ieu mentog nyana tah. Geus dongengna dongeng. Mikdarahu. Pangkat nyana bae. Moal bisa ngadongengkeun di luar eta ketika didongengkeun teu geureun kadengena. Sebab nyana na can pernah aya di dinya. Nyana ngadongengkeun Mekah nyana can ka Mekah. Wah, di Mekah mah sia aya anu-anu. Eh sia geura ka Mekah na. Ngimpi aing. Tuh kan eta geus Madinah can urang ka mana moal beres. Pas jelema nyaritakeun kawin, encan kawin. Nyaritakeun jima, encan pernah jima. Nah, kumaha nyaritakeun anu bos ya anu-anu-anu bae aing di anu aing. Sia geus kawin encan. Sekan. Coba lamun Haji Rojak, Habib Rojak ngadongengkeun kawin kan nyana geus 15 kali kawin. 15 kali kawin kos kieu ge yeuh. Ngan diusiran bae. Nyaritakeun gelisin teu ulah mah kawin beulanan. Ya Allah ya Rob. Nah, geus pokona carita jelas, jelas kan. Hiu urang carita ruhani mal bisa. Mal bisa. Tuh. Nah, engke kumaha lamun nyaritakeun tentang zikir jahar kopi. Kemudian diukna. Kemudian matana. Kemudian lisana, kemudian kolbuna, kemudian syarat-syarat memeh diukna. Ya Allah. Urang kan nyaritakeun kagara ge mandi, wudu sakitu doang. Syarat-syarat anu lainna, Masya Allah. Kan mal bisa tah, aluncan pernah mangga guru, mal bisa hese. Mese, tuh. Kabelar itu qadiri sya'na bi idkhalin nafas wa bil khurujin bi kuari qadiri sya'na. Nah, takdirkeun kumana doir, domir sya'n hu berarti. Domir sya'n hu teh lain berarti eta Allah muzakkar, kan kudu jelas. Lamun huwa Allahu Allahu hu, oh berarti kan domir tahu na balik ka Allah, berarti Allah teh muzakkar, murtad sia. Allah. Guruan bahaya. Lain andakeun bahwa Allah muzakkar eta mah salah satu zikir. Untuk usul ke Allah, tuturkan. Urang makan kuari, make nahu. La ilaha illallah bagi teu menang di la ilah illallah kan. Kudu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dalilna nahu, ilai nahu ya mah. Mungkin ketika hu, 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 hu. Berarti Allah mudakar, make nahu bae mah. Soeken sungut. Nulain makomna ulah sok dongeng eta. Ulah dongeng eta. Iya kan dongeng zikir usul ke Allah. Lalaunan la ilaha illallah la ilaha illallah engke aya getaran tek nek dicepetkeun atau supaya bagus la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha tiga tanda la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
tingkatan selanjutnya Allah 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 gitu sorangan engke engke naik deh karitu hu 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 tak kercerita hu hu lain berarti muzakat mantak aja pendiman tuh hu doang make wal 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 nah manuk puyuh benang ya karim sugan aing zikir orang kanan keur mancing hul-hulan. Budak korek itu jaman tapi. Nah, iyalah payam bagi lilin sanaya ari pamigdaru. Walaya da'ili nafsi ulah ngaku-ngaku dirina malai sabi haki. Nulain hakna kasole, kacaletot kajen gugum lagi. So, gobrol baik. Alhamdulillah Pak Kiai abdi pada tes tilu kali suluk. Bih. Kan tes tilu kali di mana sih suluk? Ayak gitu kuariwa torekatnya. Alhamdulillah jadi abdi kayak suluk suluk tilu kali di mana di anu barengan dengan suluk naon ye nges dan orang membung papanjangan nges lah tuh nges sebuah dosia tuh suluk si kitu amat jitu suluk mah lain kudus tilu kali pat kali lain suluk mah berangkat ke Gusti Allah lain sekali dua kali hayu satungtung encan ditaekeun ku guruna. Suluk keur pelebah mana sulukna? Naon dinu keur digawean? Hese. Nah, ulah waka dongeng eta lamun lain hakna. Kama gola aliyun karamallahu wajah. Cik Sayyidina Ali rahimallahu nya'ahun Gusti Allah. Dedeun jeung welas asih Gusti Allah. Imro'an kahiji jelema arafa qadrah nu nyaho kana pangkatna. Aing teh di sakebe aing mah dedeukeun Allah walam ya ta'da turah teu ngaliwat kana perjalanan ruhna nu lain nu encan dilaksanakeun ku ruhna teu wani-wani kan ieu mah urusanana berangkat ke alam ruhani urang teh di alam syariat urang kuari deuk ninggalkeun alam syariat deuk lulu menuju alam ruhani. Nyana encan ngan sakadar pangkat syariat ba. Nyana sadar aing teh di syariat we encan datang ka norekat. Bagus Allah dedeh. Ketika nyana di syariat tapi ngomong torikoh ieu geus ngaliwat wates. Diancam ku Gusti Allah. Ulah sambarangan. Dedeheun Allah ka jelema anu sadar diri. Tengah liwat watas karena perjalanan ruhna sakit-sakit baik. Wahafidhullah lisanah ngaraksa lisan. Lisan syariat-syariat baik. Ke lisan toriko lain. Lisan hakikat lain. Walam yudhoi umrah. Tenambuh-nambuhkan karena umurnya di syariat. Syariat baik atau ibadah pakai ibadah umurnya. Di toriko atau di toriko. Umurnya roh-roh toriko. Ke dina hakikat, roh hakikat lain deh. Ke. Ngan engke geus di hakikat mah lain di zohir lain di batin sebabnya nak dikudukeun ku Gusti Allah jang di masyarakat ulah nembongkeun hakikat teu meunang kudu syariat mata kelalagaan bae di syariat teh nya mah kos kitu wali-wali mah sebab lain dunianya nya geus lain dunianya nya mah dipake lalagaan dunia asli namanya nama hakikat ngan kuari di masyarakat teu meunang nyaritakeun hakikat geus nyaritakeun syariat pake lalagaan. Urang mah bebeneran syariat teh sebab di makom urang nu hakikat mah ketika nyaritakeun syariat lalagaan. Geus pake oomean ku jarna mata zayyin nafsaka bil maksiat. Nyana teh maksiat sabenerna mah sebab nyana di hakikat nyaritakeun syariat. Dah, eta teh naon? Jang supaya ulah kanyahoan ku batur. Geus batur aya anu ngomong kieu teh, jasa kitu bae horenganan nya sugan urang mah hebat bunga. Sugan teh mah nyana luhur janteu bunga sebab teu kanyahoan. Tuh kan. Tapi lamun kanyahoan nya mah ceurik. Horeng bener-bener nyana mah ari hakikat ceurik kok aing jang kanyahoan. Tuh. Aya Haji Pendi mah jasa Haji Pendi sakitu goblok sia. Teu nganggap ka aing. Ye, aing kos kieu geus maripat. Ye, aing sakieu teh geus maripat ieu teh. Sia teh nyaho ka aing. Ya Allah, ya Rabbi. Deuleuh, deuleuh tah beungeut aing tah deungeut. Beungeut maripat aing.
kitu tete. Aing maripat teh kan nyaho hartina. Maripat naon? Maripat karung aing. Sabara rupa karung? Aing geus maripat. Tah, sesuaikeun. Sesuaikeun ketika di forma bicara syariat bae emang eta du dititahna Kangjeng Nabi kan ditah nyaritakeun syariat. Nah, ketika nyaritakeun ka naruh panggil hiji-hiji beda-beda. Khusus-khusus admit. Admit ainaika ya Ali. Wadmum syafatik wa a'li lisanak wa gul Allah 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 khusus ka Sidra Ali. Bakar. Admit ainaika. Sorangan-sorangan. Dan selanjutnya Hudzaifah. Terus sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat anu henteu dipanggil kanyaon kan ku Kangjeng sakitu urusan bersyariat bae. Henteu ka be sahabat. Sebab moal kuatit dibere wiridanana. Wiridan ruh. Wiridan ruhani. Kan wiridan ruhani mah lain babaca. Nyana geus kieu becici. Teu maca naon, teu maca naon. Orangnya kerduaan di Gusti Allah. Masya Allah karim. Eta bahkan saya nyarita kena pengalaman pribadi ngaran. Siya kunan tadi cicing baik itu. Asa hadir ke bobo aing. Anu ker iya teh. Kok bisa rasa hadir gitu nge SMS deh ke aing. Nyana pepegatan jeng salah kita kori karak boga anak dua. Cak jana aku masih berharap kepadamu. Aduh, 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 kuari terbayang beta wajahna. Masya Allah, emang cinta asli aing mah kanyana. Teteh cinta pertama direk leungit cina aing. Aing ka nu kadua, sarua ka nu kadua ge. Aing nu katilu, aya awe nu katilu ge direk leungit. Atuh mah buaya eta mah. Oleh kada lain cinta pertama bae kabayang kabeh. Asal nu ngagitek bae kabayang. Sugan aing sia geur tapakur kitu ka Gusti Allah. Tapakur di balik horeng. Anjepan atuh sia ngahaneng kitu. Carana ye supaya nu kolot ulah nyahoeun kumaha. Atawa nu kolot sadar. Cek nu kolot teh ka dikira ngamalkeun ayat. Ayat nu mana ye? Ruba'a teh ruba'a. Emang sia dia depan kula diangkat jadi ustazah. Hantu kula kan sok ceramah ka batur. Hantu lamun ku kakak henteu dicandung kula teu bisa nyaritakeun ka batur. Geus kula hayang cekas nyaritakeun ka batur coba ka candung kula ka. Abeh ka batur. Ih, moal aya. Atuh si malah laki. Aing mah ngomong ngejeung awewe. Tah, begitu dicandung teh kan jana nyaritakeun ka batur dulur, ja biasa bae horeng dicandung teh yeuh. Ai urang ikhlas mah. Ih, alhamdulillah. Mantak kula aya geuneuk maleuk mah geura mun salaki hayang nyandung teh hayang manggakeun. Masalahkeun. Insyaallah ulah moal kebar hirup di dunya teh ya. Kan geunaheun jasa. Beh, barang hudang teh urut bujurnya na garing. Gorenganan panas. Masyaallah, eta sajadah kuat katutung. B, Daji, hei, kuna tes aja ada bisa tutung gitu. Panas. Siapa kemana baik? Wallahu a'lam bishawab.